Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan kajian kita dengan kitab Min Kunuzis Sunnah susunan Muhammad Ali As-Sobuni. Ini ada 40 hadis. Kita sudah sampai hadis ke-30. Nah, sekarang masuk ke hadis ke-31, yaitu tentang haqiqatul haya'i, hakikat malu. Oke, seperti biasa dibaca dulu ya. Ini karena sudah ada harokat, jadi moal setting. Ayo moal setting teh hese gitu. Ngan teu make teuing gitu. Sok Teja. Hadi we tong hadiah. Al-haditsul hadi wasalatuna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala istahayyu minallahi haqqal haya'i qalu inna lanastahyi minallahi walhamdulillah. Qala laisa dzalika man istahya minallahi haqqal haya'i falyahfazir ra'sa wa ma wa'a wal yahfazil batna wa ma hawa wal yadhkuril mauta wal bala wa man arada al-akhirata taraka zinatal hayatid dunya. Man qala dzalika faqad istahya minallahi haqqal haya'i. Ya, betul semua lah. Jadi kalau diulangnya udah betul semua. Ya. Ya. Haqiqatul haya'i. Hakikat malu. Atau malu yang hakiki. Jadi artinya nanti ada malu yang nisbi. Jadi ada malu yang nisbi dalam artian masih termasuk malu, tapi sebetulnya malu yang seharusnya itu adalah malu yang bisa membuat seseorang menjadi terhormat di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika aya jelema diajak ngaji era era lain gitu. Yuk ngaji alim isin. Nah, isin sanes eta. Aya jelema diajak salat, moal isin. Eta isin sanes. Isin tadi. Apa bae disebutkeun? Moal isin. Berarti tapi tah sabenerna mah teu kaasup nu hakiki teh. Jadi eta mah malu secara nisbi teh jadi nyelain hakiki gitu. Karena disebut malu teh ya memang secara bahasa malu teh gitu. Nah, tapi nanti malu yang dimaksud oleh Allah mah malu yang menyebabkan seseorang terhormat di mata Allah. Makanya nanti fitrah yang ada dalam diri manusia itu semuanya harus tujuan akhirnya apa? Ya kan fitrah manusia teh ambek, cinta, malu, naon deui? Butuh teh. Itu teh pan sifat dasar manusia teh. Nah, semuanya ini gitu kan disebut hakiki itu kalau ujung-ujungnya adalah menjadi manusia terhormat di mata Allah dengan sifat-sifat ini. Lamun aya jelema tah dicarek ngalakukeun maksiat, amek tah amek lain. Amek teh. Tapi lain amek hakiki. Da amek hakiki mah amek anu ku amek eta teh kita jadi terhormat di mata Allah.
Jadi sebetulnya bukan hanya malu itu sebetulnya, kabeh sebetulnya. Karena kan ujung-ujungnya makan al-hubu fillah, cinta teh kudu karena Allah, al-bughdu lillah, benci karena Allah, al-haya'u lillah. Jadi sebetulnya bukan malu saja sebetulnya. Jadi kalau membicarakan hakikat fitrah manusia, itu ujung-ujungnya adalah bagaimana manusia menggunakan sifat dasar itu menjadi modal untuk menjadi hamba Allah yang terhormat di mata Allah. Jadi engke teh rek era, rek gede ambek, rek lungguh, nanti borangan gitunya. Pokoknya ketika semuanya itu adalah ujungnya untuk mendapatkan keridhaan Allah dan rahmat Allah, tah eta teh hakiki. Jadi lamun aya jelema jahat eraan gitunya karena ngalakukeun taat. Nah eta teh era keneh tapi bukan era yang hakiki. Nah, makanya nanti sifat-sifat dasar manusia ini supaya menjadi terhormat di mata Allah cukup teu ngagunakeun akal hunggul. Cukup teu ku akal hunggul gitu. Era ku Allah, sieun ku Allah, cinta karena Allah, cukup teu? Hah? Nya mah cukup atuh pan dari akal mah moal bisa nepi ka Allah. Akal mah ngasaukur bisa nepi kana aya zat nu maha kawasa. Kan dinya ya. Jadi akal itu hanya mampu berpikir dengan akal itu sampai kepada kesimpulan akhir bahwa di dunia ini ada yang maha kuasa. Tah ieu mah matak aya orang kafir gitu kan terkagum-kagum bahwa ini ada kekuatan yang misteri. Nah, tong kaget dak memang nepi kadinya akal. Ada yang ada sesuatu yang maha dahsyat, ada tenaga yang di luar nalar kita we nggak sakit we. Tapi siapa tenaga misteri atau tenaga yang maha dahsyat itu? Tah akal itu tidak bisa mencapai itu. Matak Ibrahimnya kok akalnya tekan terusnya di pikiran itu bila aku cenah naon nu kieu anu ngajieun ari ieu eueuh terus pikiran dibanding-bandingkeun kana bulan, dibanding-bandingkeun kana bintang, dibandingkeun kana matahari, dan perbandingan semuanya apa? Berkaitan dengan kekuatan yang dimiliki oleh benda-benda itu. Nah, tapi ternyata kan ujung-ujungna matahari ge nu sok itu gagahna ada mengalami apa? Mengalami surupna gitu. Mengalami tenggelam, hilang gitu kan. Tah akal Ibrahim teh teu bisa narima manya nu maha gagah leungit gitu. Nu maha gagah kudu ieu matak tidak bisa menjawab akal itu. Berarti kudu naon sanu ngajawabna? Nya kudu Allah. Melalui naon? Nya wahyu. Matak Ibrahim teh akhirna naon cenah bahasana teh? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Jadi akhirnya kesimpulannya adalah Tuhan apa yang berkuasa itu adalah Tuhan Allah, langsung disebutkan gini ngaranna. Bukan hanya yang maha kuasa, bukan. Tah nyebutkeun yang maha kuasa teh namina Allah teh tah teh teu bisa ku akal. Kudu berdasarkan informasi dari Allah. Makanya itu diantara fungsi kenapa Rasul diutus untuk menyampaikan gitu kan apa saja yang harus dilakukan oleh manusia sebagai hamba yang Allah ciptakan di muka bumi. Kayak diarahkeun tak eta teh. Era teh diarahkeun, amok diarahkeun. Naon deui nya? Cinta diarahkan. Jadi sifat dasar manusia itu kudu dibuang atau diarahkan. Nah eta kan gitu. Jadi lamun aya jelema gede ambek lain kudu dileungitkeun ambekna, tapi
arahkeun ambekna. Amun aya jelema pemalu tah lain ulan sila jadi leungit ka era. Kitu mun geus leungit ka era jadi kumaha? Nya enggeus bahaya eta. Geus era mah tong dileungitkeun ngan arahkeun. Biasana mah era teh kitu nya lamun ngaji di hareup ayeuna mah justru era teh lamun ngaji di tukang. Nah, kitu di hareup kosong di tukang keneh wae. Oh, gitu nya. Itu deh mah kieu bentukna mah. Bentukna ya. Ini memang bentukna siga kieu dawuh sapan ieu mah bentukna L ya. Kan halaqah. Lingkaran. Kan eta tah. Nah, makanya Rasulullah ketika diutus jadi rasul gitunya, sahabat teh kan beda-beda sifatnya teh, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan lain sebagainya. Ternyata setelah masuk Islam kan tadi diubah sifat dasarnya. Abu Bakar yang lembut gitu kan, roki, orang yang apa sensitif, anggar geus asup Islam teh sensitif kene. Umar anu wah lol ugal-ugalan gitunya, dalam tanda petik ugal-ugalan ya memang ugal-ugalan Umar itu kan. Asup Islam teh anggar ya ugal-ugalan. Cuman tak itu diarahkeun ayeuna mah. Ugal-ugalan teh kana bab naon? Baheula mah ya jelema salat di udag-udag. Ayeuna mah teu salat di udag-udag. Sarua apa nu udag-udagna mah? Ngan beda penyebabna. Gitu. Mata sok aya jelema tapi mah kieu sifatna cenah gitu. Ya kan sebenarnya kan bukan soal itu yang jadi masalah, mah ngan sifat eta teh dina kahirupan bermasyarakat teh lain mere manfaat, tapi mere madorot. Tapi mah geus kieu ti baheula nabi geus teu bisa dirobah. Nya memang mau bisa dirobah. Nu kudu dirobah teh cik arahkeun kana manfaat sifat eta teh. Da abi mah baper ti kapungkur. Nya tong baperan, da teu tiasa teh. Da lain soal baperna sabenerna mah. Ngan tah baper nu ku antum dirasakeun ieu teh mere madorot ka batur. Baperna teh. Jadi kudu kumaha atuh? Robah baperna, sok baper mah tuluykeun, eta mah bisa diganti. Ngan tah baperna ayeuna mah hal-hal anu bakal mere manfaat. Karena nanti sebetulnya seseorang dicintai atau dibenci itu kan bukanlah sifat dasar. Saya kan pernah beri contoh dulu ya. Duka inget duka henteu. Aya jelema teh resep kanu pinter teh pedah naonna? Tah kan lain pedah pinterna. Aya ngewak kanu bodoh? Hah? Nya sarua panjang sika kanu pinter dah jalanna mah lain pedah pinter. Urang resep teh pedah eta jelema pinter teh ku pinterna mere manfaat. Da geuningan nu pinter kalakah mere maksiat mah urang kalakah geuleuh. Koruptor palinter barodo. Maknya koruptor bodoh atuh gancang kapanggihna. Mata hese kapanggih teh lila teh bukan teh ku pinter gitu. Kan urang geuleuh nya gitu kan. Nah geuleuh padahal teh sarua pinter. Ah ternyata geuningan lain pinter nu nyababkeun resep mah. Matak urang wah direueus boga murid pan IPK-na nepi ka 4,8 gitu. IPK 4,8 juara kelas wae hafalan Qur'ana loba lancar macana anu terus IPK teh di imana eueuh ka indungna bangkawara jeung babaturan main tonyok wae harak terus lamun ka warung nyokot we tara mayar cik kumaha tah leueus keneh teh ka jelema ka budak siga kitu berarti kan lain eta sarua jika kanu bodoh ge da lain bodohna sebenarnya jadi kuduna kitu tah ieu kade ka guru ya ieu ngewa ka budak bodoh teh lain pada bodohna kade da bodoh mah eta mah ini sifat dasar teh mah takdir atuh dalam mun ditanya budak bodoh maneh hayang bodoh lamungan pasti dan bodoh ge hayang pintar atuh keuna atuh bodoh wae ya teuing atuh kan kitu-kitu budak teh teuing atuh abi kan cenah nu ngajar teteh nah nyalakeun wae abi teh gitu ayo we silih salahkeun kan sebetulnya bukan itu yang bikin kesal teh keur mah bodoh katotoloyo gitu bodoh tapi tidak mau berusaha untuk belajar keur mah bodoh sotoy keur mah bodoh ngaruksa kan itu sebetulnya mentak mun urang boga murid bodoh teh budak teh nurut
ngapalkeun biasa, datangna rajin, sok urang geuleuh teu. Dan orang teh teh nyaah kalakah mencoba bagaimana supaya ieu budak kan kitu akhirnya. Jadi sebetulnya bukan sifat dasar itu yang membuat kita suka atau tidak suka. Biasa nama nu nyebabkeun urang ngewa jeung resep teh efek dari sifat dasar dari orang itu apa. Kalau efeknya ternyata memberi manfaat ya bakal resep. Tapi lamun efekna ngambadaratkeun nya ngewa gitu. Jadi itu tidak bisa diubah. Matak lain kudu dirobah sifat dasarna, tapi robah arahna. Yang tadinya dengan sifat dasar itu arahnya kepada madorot, mah pindahkeun kanu manfaat. Matak nu bodoh jujur mah nya tahu diri keneh teh. Teu sotoy teu sangeunana. Kanu pinter ngehargaannya, dia kan merasa dia belajar, mau mendengarkan nasihat orang. Tah eta teh teu bisa didadak di kituan. Kudu eta teh tugas guru teh eta. Tugas guru teh lain minterkeun budak. Hese minterkeun budak. Tugas guru mah kumaha ngusahakeun ngarah budak teh sadar kana fungsi hirupna. Bekadanya ya, baiknya teu ngarti ge da. Memang lain keur dimengerti mah untuk dijalankan. Duh. Ini tugas guru mah lain minterkeun budak lah hese atuh minterkeun budak mah. Komo modalna ngan sakitu-kituna, takdirna can meunang gitu pan oh hese teh. Kakak stres kayak guruna. Tapi mengarahkan anak untuk tahu diri terhadap tugas hidupnya, tah eta mah bisa. Kumanya dilatih teh ya. Dibiasakeun dilatih budak teh. Kan kadang budak teh nuturkeun guruna teh. Kusaha guruna sok ngabuli wae nu bodoh jadi we. Babaturan ge nurutan ngabuli. Nah buat ngabuli lempok guruna oh kitu nyarekan nu bodoh teh nurutan we. Ke palebah manehna teu bisa dicarekan deui jadi we silih carekan. Matak karasa gitu kan sebuah lingkungan pendidikan kalau isinya adalah orang-orang yang membuli. Eta teh teh nu pinterna mere madorot, nu bodona sarua. Jadi lulusan di sekolah teh eueuh cokotaneun. Tapi ketika yang dibinanya adalah bagaimana si anak sadar akan tanggung jawabnya, teh nu bodona mere manfaat di masyarakat. Nu pinter komo. Mata teh sakitu ieu cenah budak teh mun ieu kayung cun anu. Sabaraha rankingna? Ranking kacocot. Hah? Ranking kacocot? Ieu teh kacocot ieu teh. Duh. Kacocotna sakieu. Kumaha kacecetna. Ya kan itu sebetulnya kan. Dan di antara apa ya? Zaman Nabi disebut masa keemasannya itu diantaranya apa? Karena yang namanya kejujuran itu merata. Bikin kan nyebut lagi cenah sahabat teh hatta lana lamal kaliba cenah. Sampai kami tidak mengenal apa itu dusta. Tidak mengenal apa dusta teh lain hartina teu apal lain saking ku meratana kejujuran. Mun aya nu ngabohong teh moal kapanggih. Jeung teu curiga jelema teh naha da dibiasakeun jujur teh ya. Dia mun ngomong teh percaya. Siga jelema lamun geus hirupna penuh kebohongan, kumaha tah? Percaya moal? Pasti we curiga boh wae mah. Ieu mah neangan untung sih ieu mah. Siga neangan bati. Nah, nyambung wae ku batur ku manehna wae dikekeuweuk siga kitu we hayu we curiga di urang. Akhirnya apa? Ya akhirnya hilang keamanan dan kenyamanan. Jadi kenapa ini ada istilah hakikatul haya? Karena sebetulnya semua fitrah atau sifat dasar manusia itu haruslah hakiki, yaitu yang mana? Ketika sifat-sifat dasar itu menjadi modal untuk menjadi manusia yang terhormat di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya di hadis yang ke-31 Imam As-Sobuni ini mencantumkan hadis yang ini nih. Memang banyaknya hadis-hadis anu araneh gitu kan, araneh jarang dibahas gitu kan.
Al hadisul hadi wassalasuna, hadis yang ke-31 ya. Enggak usah al hadiyah ya, mah lain belasan. Lamun belasan tah eta kakarak mabni alal fathi. Kalau puluhan kali itu mah biasa we marfu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah semoga Allah meridhoi kepadanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, istahyu minallahi haqqal haya'i. Berapa ya? Malulah gitunya. Bertingkah atau namanya bahasanya nepasnanya. Nya malulah paling. Malulah kalian dari Allah dengan sebenar-benarnya malu. Kadanya ya sing eranya tapi era nu bener ya ka Allah teh gitu. Nepi ka kitu Nabi teh nyebut. Erana nu bener awas. Berarti aya era anu teu bener gitu. Qalu, para sahabat menjawab, inna lanastahyi minallah walhamdulillah. Sungguh kami telah betul-betul malu kepada Allah. Mang abi mah tos izin nya ti Allah. Walhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Jadi maksudnya nu ku Nabi diparentah teh tos dipidamel itu, nuju dipidamel gitu. Soalnya gue itu sahabat teh. Jadi jangan khawatir gitu. Never mind. Never what? Oh, don't worry don't worry Rasulullah sudah gitu. Inna lanastahyi minallah walhamdulillah. Eta macan jadi keureuh ku kami gitu. Itu sedang kami lakukan. Bahkan kan make kalimat naon ya taukid lagi dua, inna jeung la. Nunjukkeun kami betul-betul sedang melakukan itu. Ya make nganggunakeun fi'il mudhari nya. Sedang melakukan ini berarti keur dipigawe eta teh nu ku Nabi dilakukeun teh walhamdulillah. Tenang. Qala, Nabi bersabda, laisa dzaka, lain eta cenah, lain era nu eta maksud saya mah lain era secara umum cenah, tapi manistahya minallahi haqqal haya'i, barang siapa yang malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu, falyahfadir ra'sa wa ma wa'a, maka hendaklah dia memelihara kepalanya dan yang ada pada kepala itu. Ieu dina sirah teh naon wae? Mata, telinga, naon deui? Mulut, hidung. Jinu kan wa'a teh mewadahi, dan apa yang si kepala itu wadahi, nu diwadahan ku kepala teh naon? Nya ieu mata, hidung, telinga, naon deui? Mulut. Pokoknya manu kaasup kana sirah cenah teh eta. Eta teh kalau dia betul-betul malu, dia harus memelihara kepala dan juga yang diwadahan oleh kepala. Maksudna naon? Ya maksudnya ulah ningali satingali tingalina, ulah ngadenge sadenge-dengena, jangan berucap saucap-ucapna, ulah ngambe saambe-ambena, kasup ulah mikir samikir-mikirna. Kudu dipelihara teh. Harus dipelihara. Maksud dipelihara itu apa? Itu tadi. Jangan sampai nanti alat-alat yang Allah berikan itu digunakan untuk kufur kepada Allah. Padahal tujuannya Allah memberikan penglihatan, pendengaran, pikiran, karena teh la'allakum tashkurun. Kan dinaikkan teh gitunya. Nah cenah kami akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah yang telah mengeluarkan kalian dari perut-perut ibu kamu. La ta'lamuna syai'an, dalam keadaan tidak mengetahui apapun. Terus Allah teh beri alat, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Terus diberi alat ku Allah teh pendengarannya. Lain ceuli pendengaran. Jadi aya jelema anu ngadenge teu ku ceuli. Kumaha? Jadi aya nu teu kecepil.
Hah? Kunaon teh ngadangu suara hati teh? Kan. Tah kayak aya aja, tah ieu teh kayak aya kitab tafsir ya. Kitab khusus ngabahas namanya rahasia kalimat anu dina Quran. Justru di dieu teh menunjukkan cenah matak naha wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Nah sam'a mah mufrad. Beda jeung absar, absar kan tina basorun. Tapi jama absar, afidah jama tina fuadun. Tapi asam'u nah bet mufrad. Tah justru itu di dieu rahasiana. Jadi cenah jelema mah moal jadi ngadenge mah alatna ngan hiji. Naon? Ceuli, moal bisa kudu sece. Beda jeung absor, beda jeung penglihatan. Penglihatan mah bisa wae lain ku panon, bisa ku leungeun. Sok urang ngodok sakunya, make jeung bisa ngabedakeun duit cepet jeung duit 500. Malah dicabak ya 500.000. Make jeung nya sok mun dina kantong urang ngodok. Ieu pulpen. Nya kan ieu pulpen, ieu patlot, pan teu nempo urang. Tapi orang teh pakai oh ya buku iya buku anu bisa ku eta. Jadi matak cenah nah penglihatan mah bet absor jama beda jeung asama gitu. Asama mah cenah alat tangan hiji ceuli mah teu boga ceuli mau bisa ngadenge gitu. Dan itu fatal. Jadi orang yang tunarungu teh nya kan kita teu bisa ngomong lompat nanti. Kenapa tidak bisa ngomong? Artinya nya berarti kaos ya mata cek anak ge nah kalimat teh kudu penting ku urang teh dipahami itu aya konsekuensi logis kalimat teh. Kenapa orang yang tunarungu kali tuna wicara berarti nunjukkeun jelema teh makhluk plagiat peniru dan alat untuk bisa meniru itu dananya apa? Telinga. Jadi ngomongkeun bapak, mama, kan itu pada ngadenge ti batur. Nya kan Mimi nyebut ka Payani naon? Patuh papa ya mah. Ari Jak apa? Tuh aya papa, aya lempang. Aya abi, nya aya abi. Malah eta si Eden Deni eta icuna pewet. Kan ka bapana nyote AA tah. AA we da memang tileutikna AA dilatihna. Ieu ka bapak teh nyebutna AA. Makanya nah nya matak lamun aya cenah budak diajar hese we asup di antara nu hal pertama teh pariksa heula ceulina cenah. Bising budak teh saliwang, bising budak teh pendengaranna kurang baik. Iya betul karena matak tak jadi nyalamu nya. Makanya sekolah-sekolah yang serius itu ya, serius ya, itu mereka itu sampai memikirkan psikologi anak. Nebekeun ka si guru teh diajar psikologi, diajar fungsi mata teh diajar guru teh, diajar fungsi telinga. Maksudnya ngarah kayak di mana ngajar teh aya budak anu rada hese asup teu langsung kana sirah, komo kana leungeun mah. Gaplok bagaimana tapi dia mengobservasi dulu gitu sebab kan diajar teh ya hak derep ya kan fungsi telinga naon fungsi mata apa kakek teh bakal pangaruh ke teh jarak yang ideal melihat jadi kan teu kabeh murid teh panonna sarua banyak kan bisa aya murid anu silindris aya budak teh anu pahili A jeung B teh pahili we teh. Komo kadeunakeun mah nya loba panyakit nu araraneh eta dina film si Amir Khan manan? Boga panyakitna? Tah eta. Nah, nya kitu goyang-goyang gitu. Ya kan tapi kan keur anu teu apal mah bisa wae teh jadi ampek ka budak teh ari sia gitu bodoh-bodoh teh gitu kan. Nah itu sampai begitu.
Jadi si guru teh dilatih psikologi pendidikan, psikologi anak, termasuk eta anatomi. Jadi si guru teh disiapkan. Jadi buku-buku eta teh lain keur budak teh. Buku anatomi manusia, buku tentang tumbuh-tumbuhan, eta teh lain keur murid teh keur guru teh. Kalau mau guru geus maca gitu kanya dongengkeun ka murid. Karena kan biasa nama ku dongeng leuwih rame tibatan maca. Karena kan maca mah lieur gitu kudu maca mana heula ieu kumaha kitu mah geus siga babaturan anak sina lalajo Naruto resep kadang ngadenge anak ngadongeng gitu didongengkeun ku anak basi Naruto jo resep jo hayang lalajo hage lalajo sorangan teu rame jadi tak kitu maksudna dibere buku eta teh lain keur murid teh guru tentang binatang tentang planet teh keur guru sebenarnya mah supaya guru bertambah pengetahuannya anatomi manusia ngaja teh dipangbalikeun eta teh karena guru ge apal kete kan kete kaasup kieu ya kete kaasup guru teh lamun rek ngahukum budak secara fisik apa mana nu aman mana nu teunggelan fisik urang moal pangaruh kana saraf anu tapi oh iya bakal kade justru mah alus diteunggeul mun diteunggeul alus jadi kete neungeul nage ngadidik lain asal teungeul kitu. Ieu gimana anatomi ya anu mun diteungeul teh disuka jadi alus. Kudu diteungeulan mah. Kudu diteungeulan ini. Kudu di naon? Dirangsang diteungeulan ngarah naon? Ngarah semakin kuat gitu. Aya eta teh. Lamun diteunggeul nu ieu wah bahaya kana ieu kana saraf ieu anu. Itu sampai begitu. Makanya kan rasulnya lamun maneh cenah naon? Gelut ya pas ya. Maka jangan memukul kepala, jangan hindari kepala. Menghukum budak gitu. Kenapa? Nyalah banyak faktor lah gitu. Termasuk kan saraf-saraf tadi nasirah gitu. Tak iya gitu. Tapi lamun dina suku ge pan aya saraf-saraf. Tapi nah suku mah bisa gitu. Nya kan suku nu mana heula gitu. Nah, itu seperti itu. Jadi naonnya bahwa menunjukkan bahwa manusia itu nanti itu plagiat itu peniru diberikan alat pendengaran penglihatan karena untuk teh la'allakum tashkurun itu sebetulnya jadi semua yang Allah berikan teh keur eta intina mah lain keur lalajo TikTok dibere panon hayu we TikTok leungeun kitu ngaplek-aplek gitu diberi otak teh lain supaya ngajian konten-konten tidak bermutu kan gitu tapi kan kudu bercoet tidak bermutu kan aduh aja dari ngajian konten naon we ka jelema hayang ditonton subrek naon teh hayang pala-pala subreker itu kan naon we dipigawe kan mun baheula yang ngadahar we paria calangap udah yang ditempo ku lobaan nya kan nepi ka itu kan jelema teh padahal kabeh teh keur naon eta teh keur bersyukur ka Allah gitu tak kabayang teh keur tiktokan maot kumaha ya nya kan ternyata TikTok juga kan bisa dipakai untuk sarana dakwah ya bisa oke sebenarnya bisa gitu. Ngan biasa nama nah gitu nganda jelema teh pantun nama nyaeta di urang mah naon we kan di urang mah masyarakatna masyarakat latah teh bejakeun we aneh penasaran teh gitu tak meuli odading meuli naon ararana da pikirkeun kamari mana nanya mah kamari BTS aduh eta lain si adik tapi kak udah kamek di yuk cenah nah kamek di adik pantrang mek di teh balad Yahudi nya wios lah cenah tong meser mek di eta mah cenah meser wadahna we cenah si indungna teh cat ngeun nah meuli wadahna kada biasa ge pan sok meuli wadah we masalah yo cenah wadahna we wadahna cenah nya cenah moal biasa atuh wadahna we cenah gitu ya pas kalina keun nempo dina uluh gulungan eta aya BTS-an nah bari jeung kentangna teh siga naon otak aya pan eta sangu ramas ditulisan BTS
dijual cenah nasi rames BTS gitu. Kan parah mah eta anu ngajual dusna buka 700.000. Nu parupanya tuh jelema. Tak itu warga plus 62 teh. Mentak lamun berharap hayang boga pemimpin anu berkualitas rada berat teh. Heuh pan anu milihna ge nu kalari tuh. Pan pemimpin mah kumaha nu milih kita gitu. Ya mun hayang pemimpin nu berkualitas rada abot teh. Ningali kondisi kitu mah. Terus Nah, maka barang siapa yang malu kepada Allah dengan malu yang sesungguhnya, maka dia harus apa? Memelihara kepalanya dan apa yang diwadahi oleh kepala itu. Maksudnya memelihara semuanya dari hal-hal yang buruk, dari hal-hal yang tidak bermanfaat. Yang kedua, barang siapa yang malu kepada dengan sebenar-benarnya malu, wal yahfadil batna wa ma hawa, maka hendaklah dia memelihara perutnya dan apa yang dikandungnya. Maksudna naon? Nya ulah nepikeun ka dicampuran barang-barang anu haram gitu. Dan itu nunjukeunnya berarti urang teh dahar teh kudu berkualitas mah kitu mah nya. Nya itu teh kan salah satu yang disesalkan si Sintayong teh naon teh pelatih timnas teh. Eta timnas Indonesia teh sa. Masuk pelajar bola teh dah. Oh da medokan we. Si Taeyong teh pelatih Korea teh pan eta cenah. Jadi Indonesia teh kenapa cenah fisikna teh letoy heuh dadaharna gitu teh bala-bala cenah. Ngecek si Taeyong na eta. Aing mah cenah aduh pantes sadaya lalembek ieu digedor teh ge ngaceleng gitu pan. Heuh dadaharna cenah isu-isu bala-bala. Berang basrek. Cimol eta. Ya kadang-kadang itu batak aduh. Entah kan kabar tadi wah diganti pan manuna ikan tuna anu da arawis eta benernya. Tas kira urang kayak kitu benernya itu guru teh mata kada ya guru dibere wae basreng jeung naon teh. Cimol aduh aing mah. Itu konsumsi guru teh kita mun kapange ku orang Nasrani mah aduh diseungseurikeun oh pantas saja. Dahreun ustaz teh nu kaharieu cenah tong sieun cenah gitu. Nya kudu nu bergiji atuh. Kudu nu bergiji eta tuh naon? Naon? Migelan sarua ada migelan tuh. Nya matak lagi. Nya kan eta teh kudu seimbang kan gizi seimbang teh eta teh. Jadi memang kudu iya, jadi asatid teh kudu memang asatid makan loba mikir gitu. Loba mikir. Geus tong ditulikeun mikirna saya sakitulah. Nah. Wal yazkuril mauta wal bila. Nah, orang yang betul-betul malu kepada Allah, maka dia akan memikirkan kematian dan juga bila ujian, bencana maksudnya naon? Maksudnya jangan sampai gitunya dia teh terlena oleh hidup. Kan cek Nabi teh di antara hal yang bisa mematikan naon cenah? Mematikan angan-angan yang panjang terhadap dunia itu apa? Tah kematian. Jadi jelema sakumaha wah ngalayangna hayang boga mobil alus, ingat kana maot geus. Sedana naon geus boga mobil anyar maot. Duit loba maot keur naon? Ya kan tentu mah kitu jelema teh lamun geus panjang teuing pikiran, ingat teh kana maot. Geus eta teh rek naon deui atuh. Nah, jadi mengingat maut di dieu mah maksudna tadi jangan sampai terlena oleh kehidupan kita di dunia. Da urang teh bakal maut. Dan yang ditakutkan dengan kematian itu apa sebetulnya? Eureun hirup di dunia atau naon nu paling dipikasieun maut teh? Eta hisaban sebenarnya. Jadi orang-orang kufur dulu menolak adanya hidup setelah mati teh eta menolak adanya hisab setelah kematian. Gitu.
Mantap kan loba nu teu percaya, manya can maot mah geus maot. Bikin ka orang-orang musyrik munafiknya nu mawa eta nih, mawa tulang belulang. Nu kieu cenah nu bakal dihirup ka Tuhan anjeun teh gitu. Nya maksud geus ditanggus jadi tulang belulang kieu gitu. Nu kieu cenah nu bakal dihirupkeun deui. An jawabanna teh Allah mah gampang we Allah teh. Bejakeun Muhammad. Nah, Allah mah nyiptakeun tina eueuh jadi aya ge bisa. Komo ye? Geus aya pan kari nganaon sebenarnya teh? Kan bahasa istilah teh ngarenovasi no. Ngarenovasi itu naon teh aya. Menyusun ulang kan gampang. Rekonstruksi. Merekonstruksi. Ya kan membangun ulang gitu kan. Ari kitu mah ngajieun nu eueuh jadi aya kan eta teh hese atuh. Kudu mikir heula. Dan tidak akan ada yang bisa melakukan itu kecuali Khaliq. Jadi sapinter-pinterna makhluk ngan bisa nyiptakeun anu geus aya. Jadi ngamodifikasi jelema mah sebenarnya. Matak bahasa lagi lain Khaliq jelema mah tapi munsyi cenah. Munsyi teh naon? Mengembangkan. Jadi mun aya penemu bola lampu tah teh lain ngaciptakeun bola lampu da geus aya bahan-bahan nama teh. Nah disambung-sambungkan jeung ieu blok gitu. Dan itu kan beberapa kali eksperimen. Allah mah kun fayakunu gitu kan. Dan ciptaan Allah itu sudah naon? Sudah sempurna. Sempurna ciptaan Allah. Mata eueuh istilah update, upgrade eueuh. Yang jelema mah aya we update jeung upgrade kan? HP anyar ternyata diupdate OS-na, di-upgrade HP-na, halus fotona, goreng hasilna gitu. Si goreng itu nu dipotona gitu. Fotona mah halus gitu kan, hasilna belajar goreng gitu. Nah cenah saya buat goreng kieu kok foto halus, pan nu dipotona nu goreng teh jadi masalah. Jadi kan mentak aya istilah update, upgrade. Dan sampai saat ini gitu kan ya, tidak ada ciptaan manusia yang tidak update dan tidak upgrade. Selalu update dan upgrade. Dan eta teh update dan upgrade ge lamun dipake keneh deui. Geus teu kapake mah ditinggalkeun. Kenaon ngupdate aplikasi nu tadi dipake ku jelema. Pan aya update teh pernah dipake kan gitu. Butuh keneh jelema teh tapi aya kekurangan, update. Pakai update. Harus teu kapake, kenaon di-update. Geus we. Sok Allah nepi ka ayeuna eta si reungit di-update teh. Ati baheula kitu we reungit mah. Ku sabab anger reungit mah nya. Matak bisa ditaliti teu? Sesuatu yang tidak ajeg itu tidak akan bisa diteliti. Nyapa itu ajeg mana? Justru matak bisa diteliti ge ajeg teh. Kitu we terus. Matak teu aya istilah aduh ya Allah salah cenah beut dan di dieu cenah sayap urang belah dieu teu kitu. Nu terjadi mah naha sayap ieu beut di dieu. Naha ari sayap papatong beut kieu. Nah sayap leungit beut kieu nu aya ge kitu. Moal aya kieu ya pahili kuduna teh keur papatong sigana mah. Nah bikara leungitkeun main gitu. Lain gitu. Nu aya mah nah papatong beut kieu. Tah kitu-kitu di sirah jelema. Nah beut jarumna teh sakitunya eta. Kan eta teh nya si leungit teh aya jarumannya. Nu si jarum teh kayak nojos kana kulit urang, tah kitu pake nyedot. Pernah aya teh nyedot tepak wana teh plek kitu tah tapi teu pejet. Aya keneh eta naon si jarumna hayang nyaho di kitu-kitu kuana teh. Teu nancap. Teu nancap. Kunaon tah? Eta teh menang nyeketan. Kunaon tah? Lain. Menunjukkan bahwa ternyata timing
timing nancapkan sesuatu ge teh pangaruh teh. Jadi tidak bisa dibayangkan betapa lembutnya gitu nyamuk ngasupkeun jarum nu leutik eta kana kulit urang. Cep nepi ka asup. Ternyata dengan kecepatan tertentu mah teu bisa gitu teh. Panayanya anu kudu diasupkeun kudu lalaunan geus guna teh. Tak ieu ting per berapa per detik eta lamun naon reungit nyecepkeun naon jarumna kana ieu teh. Teh teuing kecepatanna sabaraha ieu gitu. Sakiku launa gitu teh. Bus. Ku urang nu dikitu-kitu teh kakak pejet teh. Halaunan nyobaan. Kakak kieu. Lain jadi cicing. Cicing we teh gerak. Tek hese. Tapi da kureungitna mah bisa teh. Teng bus. Sedot tepotongnya geus kitu teh cabut deui. Tak eta tamatak karena ajeg gitunya. Terus we kitu mata bisa ditaliti. Matahari ditaliti, bulan ditaliti, bumi ditaliti, kabeh ditaliti. Kenapa? Karena ajeg gitu terus berjalan pada naonnya pada porosnya lamun ieu mah benda ieu mah. Lamun ieu benda kitu we. Mata begitu ditaliti teh oh pantesan bet kieu. Oh pantesan kulit bayawak bet kieu. Oh pantesan ciduhna kieu. Oh tujuan nyiduh teh keur kieu. Pan terus ya ku jelema teh ditaliti. Nepikeun ka ngabat sudah ciduh, pan urang mah sudah ciduh teh nyiduh we gitu kan. Ta ari komodo mah nyudah nyiduh teh lain asal nyiduh. Tapi memberi cirinya itu kekuasaanana. Mun nepikeun itu jaga urang mah pan asal nyiduh we di mana kadang-kadang ceprot kada beungeut batur. Dari na motor pan uak lieu ka ceprot gitu plek atuh mah beunang. Eta. Nah, waman aradal akhirata dan barang siapa yang menghendaki kehidupan akhirat taroka zinatal hayati dunya dia pasti akan meninggalkan zinah. Nah, naon zinah teh? Perhiasan zinah teh. Perhiasan kehidupan dunia. Berarti jelema anu mementingkan akhirat ninggalkeun dunia teu? Henteu, tapi ninggalkeun barang siapa yang menghendaki kehidupan akhirat cara bedanya maka dia akan meninggalkan perhiasan kehidupan dunia. Berarti jelema anu mentikeun ka akhirat teh bakal ninggalkeun dunia teu? Tapi ninggalkeun naon? Naon bedana ninggalkeun dunia jeung ninggalkeun perhiasan? Tah, bener. Aya nu ngaranna zinah mah aksesoris berarti lain nu pokok. Ke nu pokok teh ieu teh make baju, make jas hujan. Nah? Nu pokok ieu mah make baju, make jas hujan. Baju. Mata mun make jas hujan mah kumaha kebutuhan kena. Tah jas hujan teh kasupna zinah teh. Mata lamun orang pakai baju teu di jas hujan sampurna beres teu. Maksud teh cukup teu gitu. Cukup we. Gitu. Maka jeung di jas hujan sagalanya teh keur panas mentrang mun di jas hujan. Majalkeun teh model baru. Kan tah eta teh zina. Siga ayeuna make anting tah eta. Naon tah make anting? Zina eta. Nya kan perhiasan sama. Ngetak lamun istri teu make anting, sah teh jadi istrina. Nah, anggar sah jadi awal tujuh, wah batal ya, nah teu make anting teu bisa. Tah, jadi zina teh eta. Jadi maksudna orang yang mementingkan akhirat teh bukan berarti meninggalkan dunia. Tapi dia akan gunakan dunianya itu untuk wasilah kebahagiaan akhiratnya. Jadi kudu miskin teu lamun mementingkan akhirat. Henteu ulah jadi pikirna jadi miskin. Tapi kabeungharan nu aya teh dijadikeun alat keur kahirupan akhirat.
Nah gara-gara mementingkan dunia jadi teu kudu dangdan gitu, geus lah caludi we lah saaya lain gitu. Jadi ulah jadi salah paham ku sabab hayang akhirat ditinggalkeun dunia. Baju dibikeunan, mobil dijual, imah dijual, bere yeuna hasilna sodakokeun kabeh. Geus kitu kumaha? Nya geus saya balangsak geus kitu. Kan lain eta kan. Tah makanya Islam agama yang adil cenah. Umatan wasaton, tidak taprit, tidak ifrat. Ari ifrat mah berlebihan, ari taprit mah kurang. Siga eta siga biksu-biksu kan eta taprit teh. Kusabab ingin meninggalkan kehidupan dunia karena mementingkan akhirat kan di kabeh kan baju dengan hiji we eta. Bahkan bagi mereka itu cenah makan sok aya mawaya ning mawanang teh. Peragi eta teh peragi aya nu dina film eta ning si ular putih. Si biksu eta ning mamawa teh gentong lah eta teh. Tah eta teh cenah sebuah kehormatan. Jadi hirup teh mengandalkan minta-minta. Tah keur maranehna mah hirup dina menta-menta teh sebuah kemuliaan. Sebab dia sudah tidak mementingkan lagi dunia. Justru dina Islam mah tercela nu hirupna dina minta-minta. Nabi kacek Nabi lamun aya jelema cenah hirupna dina minta-minta, dia akan datang pada hari kiamat dengan wajah tanpa daging. Justru dina Islam teh menang kitu. Nya kan sebetulnya kan dia sudah tidak konsisten kan? Meninggalkan dunia gitunya, tapi dia minta-minta. Kan itu berarti engkau ninggalkan dunia, tapi dia anger. Butuh ke dunia mah. Nah, nya cenah tapi kan sewajarnya. Nya teh teu wajar teh minta-minta tuluy teu wajar teh. Tentunya kan apa ya? Ya itu jadi masalah nanti. Kadienakeun makan pendeta-pendeta teh balungan untung nama. Da beureun balangsak mah teu rame gitu. Matak dina TV dina ieu nya, mun dina Facebook dina aya nya. Pendeta-pendeta Nasrani teh wah teh nu boga jet pribadi 3 wae aya. Ieu nombunga balungan gitu. Tah eta mah berlebihan teh gitu. Kan atas nama Tuhan, karena kan saya harus melayani gembala-gembala. Jadi kudu make jet, pamulikeun ku jamanan. Pamulikeun kapal jet batur mah. Urang mah teu jet-jet acan. Tuh. Ini siga hayang menang jet katanya. Man fa'ala dzalika, barang siapa yang melakukan semua itu faqadis tahya minallahi haqqal haya'i, sungguh dia telah malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu. Rawahu Tirmidzi, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Toslah sakitulah. Nanti kita lanjutkan kepada pembahasan Arabiahnya ya, ke bahasa Arabannya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.